formulir K1 ya, mereka dia lumpur di HP daftar laki di bayangan di sini saksi bayangan itu bisa dari yang website Somo Maulana Malik Ibrahim Sunan Giri diajak osok jalan wali Songo tara jadi sahur Bang Hashim urang panjungin ajaran aja juga organisasi ajaran mah kurang neruskeun ajaran-ajaran anu parantos diajarkeun ku para wali